Lujeng sumping kasadaya rombongan para tatamu kanggo ibu-ibu di paling wetan ras nyicipi aturanang nyicipi hidangan anu paranto. Alhamdulillahillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman lam yaf'al bi sunnati falaysa min. Mukarramun wal muhtaramun, para alimul ulama, para kiai, para ajunan, para ustad yang sami hadir hormatun pribados, hadratul mukarramun, aparatur pemerintahan desa Cinta Asih anu sami hormatun pribados, hadratul mukarramun, tatamu rombongan anu dipaluh tonggo sami hormatun pribados, pangrasa keluarga besar Saiful Maksad Panan sakulawargi sami hormatun pribados. Para hadirin anu sami hadir sami hormatun pribados, dipayun hayu urang sasarengan puji syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah urang sadaya masih kena dipasihan panjang yuswa kalayan diserangan ku sehatna, sehingga urang sadaya biasa yaksen akad pernikahan. Mudah-mudahan kempelan urang sadaya ngajantenkeun tawis buruna rahmat kengina pangapunten Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang sadaya disalametkeun ku Allah Subhanahu wa taala dina kaayaan musim anu nuju marakna wabah panyawat. Mudah-mudahan ku Allah sengenggal diangkat, amin ya Allah ya rabbal alamin. Dana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaleberan kapasihan sapaat mantena jaga di yaumil qiyamah anu sami rawuh hormatin pribados, dipayun pribados ngadahapunten anu saageng-agengna Jumarios dipayunen para kasepuhan sadaya kumawantun daya sanes pribados kapasihan pancen tugas pikeun nertibkeun acara
ngaturna dina ieu acara. Mudah-mudahan pengirangan rasa hormat pribados ka para kasepuhan sadaya. Anu insyaallah dina siang ieu bade aya sababaraha hiji acara anu bade dikapayunkeun di antawisna pembukaan sub'a pembacaan kalam ilahi sube pembacaan sholawat nabi. Anu kadua nyaeta penyerahan di atas nami sepuhna bakal calon panganten pameget sube penampian di atas nami sepuhna bakal calon panganten istri. Acara nomor 3 nyaeta acara akdu nikah anu insyaallah bade dipimpin ku Bapak di kantor urusan agama. Anu kaopat acara tutup strip doa. Eta menawi acara anu bakal dikapayunkeun dina siang ieu. Mudah-mudahan acara aya dina kalancaran. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Supados teu nyangkolong ting kana waktos hayu urang sami-sami ieu bika acara kalayan kuaosan umul Quran ala kulli hadirinnya wa malana sholihah al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Mudahan kuaosan umul Quran mudah-mudahan ieu acara aya dina kalancaran kalayan teu aya halangan harungan naon. Anu salajengna masih dina acara pembukaan nyaeta pembacaan kalam ilahi beserta sholawat nabi kanggo waktos pribados nyumbangakeun ka al-qori al-ustad mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. إن في ذلك لآيات
Sadaqallahul azim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Tangga salam. Ya Ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, ya mujib salam. Salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadaqallahul adzim wa sadaqal nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa syakirin walhamdulillahirabbil alamin. Pasalami hadirin pribados ngaturkeun nuhun ka Al-Qari anu parantos ngawaskeun sababaraha ayat suci Al-Qur'an. Mudah-mudahan ku awasan suci Al-Qur'an Allah ngarungsurkeun barokah ka urang sadaya khususna ka Al-Qari anu parantos ngawaskeun. Hapunten ka para tatamu kumargi ieu kondisi menuju keayaan ieu pangintennya upami parantos ngicip pituangeun panginten mangga uih bae panginten sapali. Hapunten bilih aya kaperyogian sanesna sawios penyerahan di atas nami sepuhna bakal calon panganten istri pamegat mangga waktu sinareng tempat di Sumangaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La ilaha illallah, la mawjuda illallah, la ma'buda illallah, la matluba illallah, la maqsuda illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Tawakkalna 'ala Allah, la haula wa la quwwata illa billah. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, la haula wa la quwwata illa billah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja. Al-ayat. Puji syukur hak milik Gusti Allah. Shalawat wa salam pamudah-mudahan salam Nabi surah limpahkeun ka panutan urang sadayana anu mana anjeunna pisan anu ngebrehkeun kana syariat nikah akni habibana wa nabiyana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila para sahabatna, para tabiin tabiatna, itbau tabiin sadayana, termasuk urang sadayana selaku umat manteuna. Mugi-mugi urang sadayana kenging sapa tubuh mak di mantena diomal jaja. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Al-Mukarram pengatur waktu penjajab acara anu diberi pada segitu hormat. Al-Mukarramun para alim ulama wal zu'ama kasepuhan miwah anu disepuhkeun ku masyarakat anu moal disebatan kuring hiji-hijina. Mudah-mudahan murangan kana rasa hormat kuring anu sami-sami kuring dihormat. Aparatur pemerintahan desa Bapak Miwah seperangkat sadayana
anu kepribadian sedaya hormat di kantor urusan agama Bapak Naib petugas pencatat nikah anu alhamdulillah parantos aya di pain orang sadayana anu kepribadian sedaya hormat anu karamun sadayana anu sami hadir sapuanom anu sami kepribadian sedaya hormat alhamdulillah wasilahna tepangan dua insan hamba Allah dina kesempatan anu berbahagia ieu dinten nyata Sayyidul Ayam dinten Jumat kurang sadayana dina kesempatan ieu tiasa ngumpul daplah mubarokah ieu dina raraga nyaksenan dua insan hamba Allah anu bade ngalaksanakeun ibadah nikah. Mudah-mudahan riungan orang sadayana riungan anu dijuhuan ku rahmat sareng maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sim kuring sadayana ngadugikeun kana naon rupi nyata anu bade disanggakeun putih atas nami sepuhna calon panganten pamaget Bapak Udin sakulawargi satu acana ngadugikeun maksud anu utama hatur nuhun kasadayana sahibul bait sahibul maqasid miwah kasepuhan sadayana miwah sadayana para panitia anu parantos nampi rombongan sim kuring di blok Candana pamugi-mugi non rupi amal kasayan sahibul lebet kasepuhan wargi-wargi sadayana masyarakat blok di dia ditampi ku Allah Subhanahu wa taala kalawan dibalas anu manglipat ganda. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Anu parantos katampi ku sim kuring sadayana rombongan ti palitonggo mugi-mugi jazakumullahu khairan katsira. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Atuh sadaya nanti ngadugikeun sim kuring di atas nami rombongan hapunten anu sageung-ageungna poh pilih teh mah aya salah salios nyata rombongan sim kuring ti palitonggo anu kirang tata kirang titik kirang juga prayoga kirang sapagodos sareng manah wajib sadayana di tempat imak dina tingkah imak dina cariosan ucap sareng langkah hapunten anu sageung-ageungna dina sagala rupi kakirangan sim kuring ti palitonggo nyata dongkap namu atanapi silaturahmi ka tempat tilu poin pangitan anu disanggakeun ku sim kuring ngawakilan sepuhna calon panganten pamaget kang Ridwan kahiji sim kuring nyanggakeun salam silaturahmi nomor kaduana nyanggakeun calon panganten pamaget kang Ridwan tiluhur saisa prambut dianggap somas gampal atuh katiluna nyanggakeun cacandakanana mung sakitu potokna dahoyong pangitan gumakeun kasih neng di dieu kakulawargi di dieu tapi dalah dikumahakeun panginten mung sakitu kemampuan sim kuring mugi-mugi wae eta sing janten bakal kanggo aranjeun duaan dina enggoning ngalaksanakeun rumah tangga mugi-mugi rumah tangga anjeun dina sabadana nyaeta isakeun kedua saksi diwalian ku sepuhna mugi-mugi sing janten rumah tanggi anu sakinah mawaddah warahmah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sakitu pangitan anu kasuhun hapunten nyata tina sagala rupi penyerahan sim kuring janten intina dipanjang-panjang ge kadinya keneh nyanggakeun salam silaturahmi nyanggakeun calon panganten pamaget nyanggakeun cacandakanana sakitu we. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pribadi ngatur nuhun ka pangrosa Angkum Mukarong leparantos ngawakilan di sepuhna bakal calon panganten pamaget. Anu salajengna urang lajengkeun kana penampian di atas nami sepuhna bakal calon panganten istri. Mangga waktos nareng tempat di sumangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahalan nikah wa harmasi fa usalli wa usallimu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa nabiyya ba'da. Ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nisa atiullaha wa atiur rasul wa atiuli azwajikunna li amruhu amru wajibun.
ulama, para ustad, guru-guru simkuring anu simkuring dipihormat, Bapak petugas di kantor urusan agama anu simkuring dipihormat, aparatur pemerintahan desa di atasan dibikeun ka bawahan anu simkuring dipihormat, pengatur waktu, penata acara, hormateun simkuring, calon besan sagenep pamili anu simkuring dipihormat, hadirin wal hadirat, sepuh anom sadayana anu sami hadir kana ieu haflah anu simkuring dipihormat. Sabadana manjatkeun puja kali syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah urang sadayana masih dipasihan kesehatan ku Allah Subhanahu wa taala sehingga biasa ngariung dina ieu haflah mubarakah. Pamudah-mudahan riungan urang sadaya kang ridho Allah Subhanahu wa taala. Rahmat kali salam mugia dilimpah surahkeun ka paduka alam Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dekakantun ka para sahabatna, sinareng ka para kulawargina, ka para tabi'ina atba'u tabi'in wa tabi'at, tuk dugi ka urang sadaya anu janten umat. Pamudah-mudahan urang sadayana disapaatan kumatna mungkin di yaumil jaza. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, simkuring atas nami Kang Nan sarang Ibu Kenti Sarimbit sarang bisa jumlah kulawargi sampai acana ngemu anu dimaksud ngedalkeun nu dipita-pita langkung dipayun. Simkuring sujud syukur ka Allah Rabbul Ghafur, wirehing simkuring dina ieu saah dikadarkeun tiasa silaturahmi sareng para hadirin oge sareng bapak-bapak terkemuka nyakitu deui sareng para alim ulama, terutama tiasa muwajahah sareng calon besan anu ditonggoh anu teu disangka-sangka ti awalna bersami aya dina kawilujengan, keamanan, keimanan, keislaman. Mudah-mudahan pertemuan ieu nipit hasil anu mucekil ngalabuah anu utama akibat secara manfaat. Salajengna simkuring atas nami pribumi di dieu ka para tatamu sadayana simkuring teu tiasa ngahormatan ima tempat, ima tuangeun sareng sajumlahna tina keaiban sareng kacelaanana neda agung cukup lumur nda jembar si hampura apunten anu kasuhun. Dupi maksudna tadi anu parantos kamaklum sareng kamafhum ku urang sadayana tadi kersana tuan guru ditonggo nyangakeun nomor kahiji nyanggatkeun silaturahmi musim kuring ditampi silaturahmina. Pamudah-mudahan kena kana dawuh Rasul mugia urang sadayana dipanjangkeun yuswa ku Allah Subhanahu wa taala, disapasihan rizki serta kasehatanana. Pamudah-mudahan urang biasa ngalaksanakeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Nomor kaduana halayan ucapan bismillahirrahmanirrahim simkuring nampi calon panganten pameget Ujang Ridwan simkuring ditampi insya Allah dina jam ieu atanapi menit ieu. Alhamdulillah insya Allah simkuring saur Kang Nan ieu insya Allah bade teras dipikahkeun.
anu nomor katiluna tadi cacandakanana jangjangna jingjingna bawakna katanggianana kusin kuring ditampi kalayan kabingahan jazakallahu khairan kasiro pamudah-mudahan janten cikal bekel nyaeta calon atanapi ipin saumpamina tos didahupkeun tos ditikahkeun mugia jiadah pidoa ti para wargi sadayana putra putri simkuring di mana parantos diakadan pamudah-mudahan dikenging predikat rumah tangga anu sakinah mawadah warohmah. Daku akibat sakinah nyaeta ku ayana mawadah. Ari mawadah teh silih pika cinta, warohmah silih pika asih, mual alhasilna teh mual sakinah rumah tanggana saumpamina henteu aya nyaeta mawadah sareng warohmah. Taku ayana kitu pidoa sakali deui ti palawargi sadayana jiadah pidoa pamudah-mudahan dilanggengkeun jodona ku Allah Subhanahu wa ta'ala, ditingkatkeun masalah ibadahna muruhan rizkina di mana awal akhir aranjeuna dipasihan rundayan ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Mugia nyaeta kenging waladun solihun awaladun solihun yad'ulah. Rupina cariosan disimkuring pilih aya cariosan anu kirang pernah mana-mana palawargi sadayana kirang kaharti kana ati sanubari mugia ditawakuf tepuguh entep seureuna maklum teu biasana halayani akhiran ku Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa bil hidayah at-taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daripada sahatur kenuhun ka pangarsa mukarom di atas sami sepuhna bakal calon pengantin istri. Anu salajengna mangga urang lajengkeun kana acara nomor 3 nyaeta acara inti acara akdu nikah. Namun satajana dilajengkeun kana akdu nikah panginten hoyong tawasulan. Mudah-mudahan khususna arwah karuhun Sayyidul Maksad umumna arwah karuhun urang sadaya anu parantos ngantunkeun ti payun pamudah-mudahan dihapunten tina sadaya kalepatanana ditampi naon rupi amal kasayanana kalayan ditepatkeun dina tempat anu pinuh rahmatna Allah Subhanahu wa ta'ala.